Sejumlah buaya anu ukuranana galede milik BKSDA Jawa Barat anu dititipkeun di hiji empang milik pangusaha di Kabupaten Cianjur laleupasan ka sawah. Eta kajadian teh karandapan balukar benteng empang Rempag satutas ka tarajang gulidagna cai walungan anu limpas. Tayeuh video amatir warga anu nembongkeun dua buaya gede nalika dicerek petugas diwugan ku warga di pasawahan anu teu pati anggang ti kandang buaya. Eta video teh viral dina media sosial. Sajroning kitu di eta empang anu dipake kandang buaya teh ku BKSDA aya 80 buaya. Tilu diantarana anu panggedena ukuran 3 meteran. Nalika hujan gede benteng kandang buaya teh bedah teu kuateun nahan gulidagna cai walungan sisieunana tapi ka sawatara buayana laleupasan. Lianti ka walungan sawatara buaya teh laliar ka pamukiman warga. Tapi geus beunang ditewakan ku petugas. Jeuk nu boga empang eta kajadian teh mimiti karandapan pas sosore mangkukna basah hujan gede. Balukarna cai walungan sisieun eta empang limpas tepi ka mata rempag benteng aling-alingna. Balukar eta kajadian teh sajumlah buaya leuleupasan ka bawa gulidagna cai walungan turta sawatarana laliar di pasawahan warga. Tapi ka ieu warta katampa geus dua buaya gede anu ditewak ku petugas di pasawahan teh. Tilu deuna mah geus dievakuasi ti lingkungan pausahaan nu boga empang panampungan. Harusnya sih di wilayah kita, Pak. Enggak keluar gitu, Pak. Tapi ternyata karena ada benteng jebol juga, jadi mungkin ada yang keluar. Ada berapa sebelah sana perkampungan? Enggak, sungai, Pak. Tapi banyak buaya yang ke kayaknya sih enggak banyak. Cuman tadi pagi ada laporan dua udah dapat buayanya udah. Ada berapa banyak buaya yang keluar? Kurang tahu. Kalau total jumlah buaya di sini? Lagi dititipin tahun 2018 itu 80 ekor. Oh. Nah, selanjutnya kan ada orang BKSDA selalu ngontrol, jadi saya karena berdasarkan surat sih, mereka nggak ada tempat untuk menampung, Pak. Pihak nanapa titipan eta buaya di Balai Konservasi Sumber Daya Alam atau BSDA Jawa Barat, saprak tahun 2018 reana 18 buaya. Lantaran pihak BKSDA Jabar tacan buka tempat penampungan buaya. Puji ngembohan sanajan 5 buaya geus dievakuasi, pihakna ngarasa lawang inggis aya kene buaya anu tacan katewak. Rencanana pihak BKSDA jeung petugas gabungan bakal nyalik sik walungan sisieun eta empang. Eta hate dilakonan pikeun nyindekeun yen taya di buaya anu liar. Heri Setiawan, Bandung TV.